dengan situasi lintasan licin setelah sedikit diguyur hujan mudah-mudah loba nu nanyakeun Sandirawan balap teh senang aslinya nanyakeun aya teu aduh oh keur ngeunah-ngeunah ya tanah ya oh tingali salaweun urang mun jadi pimpinan loba kita Cingogo di pinggir jauh urang pangbawel lah urang ke Cingogo jadi mun nyian sirkuit teh urang mah tikuhan ka hiji kudu ngeunaan nya urang mah rek nyiapkeun tempat ah bener oh coba saya tanya ngobrol dari dua oh nah. Cicingnya ngeunahnya bisi nyororo katubruk kayu oh pejuang YouTuber oh komo ieu mah duanya HP-nya kamera tinggal kita tuh kita lihat bebek modifikasi open siapakah yang pertama wow Jeffrey Bule Jeffrey Bule
Jeffrey Bule, masih Jeffrey Bule. Abdullah Butet masih bertahan. Tarik budak teh. Jurnas Jabar. Lihat penontonnya. Lihat penontonnya. Panik nggak? Panik nggak? Masih dua.
Suryana ngabetem. Ogah ngoceh. Oh, lihat kita pembalap calon pemula Jabar. Nanti kita lanjut lagi di kelas FFA pemula di kelas FFA pemula Jabar kita lain pemula Open kita lanjut lagi.